اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Amma ba'du. Para jamaah Majelis Taklim Darul Falah. Mugia sadayana dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Pengawasan dinten ieu urang bahasan Al-Qur'an tafsir surah Hud dimulai ayat 86. Atas dibuka. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna Musa biayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa malaihi fattaba'u amra fir'aun wa ma amru fir'auna birasyid. Dohan Allah, walaqad arsalna Musa, jeung yakti teman-teman kami geus ngutus ka Nabi Musa alaihi salam. Musa bin Imran salah seorang nabi rasul di kelompok Bani Israel, namina Nabi Musa bin Imran. Nabi Musa diutus ku Allah jadi nabi jeung rasul, nyandak kitab Taurat, nyandak mukjizat, biayatina, nyandak ayat-ayat di kami, tanda-tanda keagungan Allah, diantarana kitab Taurat, diantarana tongkat Nabi Musa berubah bisa jadi ular, diantarana Nabi Musa bisa ngeluarkan cahaya tina tanganna. Itu diantara ayat-ayat Allah yang dipasukan ke Nabi Musa. Wa sultanin mubin, jeung dalil-dalil anu nyata. Itu diantarana sultanin mubin, Nabi Musa dibekalan ku Allah dakwah ka umat Bani Israel di Mesir, ila fir'auna, ka Fir'aun jeung masyarakat kaum Mesir waktu harita. Rajana Fir'aun, wa malaihi jeung rombongan rakyat Fir'aun. Fattaba'u amra Fir'aun, maka pada nuturkeun kaum Mesir kana perintah Fir'aun. Wa ma amru fir'auna birasyid, jeung teu aya parentah Fir'aun eta kalawan anu pinter. Jadi urang Mesir, penduduk Mesir di bawah kekuasaan Fir'aun. Sagala-galana kumaha ceuk Fir'aun bae. Tanah anu sakitu luasna diaku ku Fir'aun. Rakyat ngan saukur numpang. Fir'aun raja pemaksa, diktator, lain ngabahagiakeun, lain ngamahmukeun rakyatna, tetapi nyekek ka rakyatna, ngarugikeun rakyatna. Seolah-olah rakyatna teh jadi pembantu, jadi bujang. Rakyat Fir'aun di Mesir teh aya dua kelompok. Aya memang turunan orang Mesir, keluarga Fir'aun disebut kaum Kipti. Aya pendatang di Palestina asalna, tayang disebut kelompok Bani Israel. Jadi aya dua, rakyat Mesir
di zaman Firaun, kaum Kipti jeung kedua kaum Bani Israel. Nabi Musa diutus sebagai di kaum Bani Israel, diutus ku Allah ka Firaun, ka Mesir. Firaun teh raja bedegong, raja anu galak, pemaksa. Namina mah sanes Firaun. Sebagian riwayat aya nu mengatakan nama Firaun adalah Mus'ab bin Royan. Ngaranna mah Mus'ab bin Royan, dijuluki Firaun karena jelema bangkawarah, bedegong, pemaksa, galak, nindas ka rakyat. Eta Firaun. Geus di mana pemimpin, di mana raja-raja anu sifatna nindas ngarugikeun ngabahayakeun rakyat, eta termasuk kelompok Farainah, kelompok Fir'aun. Nabi Musa datang dakwah ke Fir'aun jeung kaumna di Mesir, ngajak iman, ngajak ibadah ke Allah. Yaqdumu qaumahu yaumal qiyamah. Eta diancam ku Allah, eta Fir'aun mungkin datang ngaheulaan kaum mau kana kaumna yaumal qiyamah dina poe kiamat. Fa awradahumun nar, maka Allah ngasupkeun kana Fir'aun jeung kaumna annaro kana neraka. Wa bi'sar rifdul marfud, jeung panggoreng-gorengna kelompok rombongan al marfud anu ditulungan ku Fir'aun. Eta tos diancam ku Allah, Fir'aun mah tos diancam bahwa pasti engki jaga di akhirat bakal asup neraka. So Fir'aun mah tos jelas keur hirupna ingkar sampai meninggal nage ingkar ke Allah jeung kaum-kaumna. Maka Allah tos memvonis bahwa Fir'aun jeung kaumna anu nurut eta kin jaga di neraka, digiring ku Allah pangharupna engke ka neraka Fir'aun. Terus eta Fir'aun raja di dunia pangharupan, engke di neraka ge pangharupan. Itu Fir'aun. Jadi lamun di dunia urang mimpin jadi pimpinan maksiat, jadi pimpinan ingkar ke Allah, lamun sampai di akhirat masuk neraka, maka urang ge jadi pimpinan ka neraka. Dituturkeun ku warga jeung kaumna di neraka. Di dunia mah dituturkeun ku masyarakat bangga. Pemimpin ditutur-tutur ku rakyat pan bangga. Di dunia mah pan hebat, dikawal segala, digendeng, dikawal, datang dikawal, balik dikawal. Firaun tak gitu. Padahal dia jaga di akhirat, yang di Allah yaqdumu qaumahu yaumal qiyamah fa uradahumun nar. Ke Firaun pangheulaan jadi pemimpin. Jadi pemimpin masuk neraka. Jeung batuna Haman menterina, jeung kelompok-kelompokna. Ta'ata dzalika min amba'il qura naqussu 'alaika minha qa'imun wa hasid. Eta teh cerita amba'il qura, cerita sebagian ahli kampung, ahli negara, rakyat Fir'aun. Naqussuhu 'alaika, kami nyaritakeun 'alaika atas anjeun Muhammad minha qaimun wa hasid, sebagian ahli kampung eta ku Allah dihancurkeun qaimun wa hasid, artina aya nu dihancurkeun jalmana, nu dihancurkeun kampungna, negarana. Aya memang negara anu dihancurkeun ku Allah karena ingkar teu iman ka Allah. Jalmi-jalmina bararadas, jalmi-jalmina masih bisa hidup, masih bisa bercocok tanam, masih bisa aktivitas. Wahasid aya oge nu dihancurkeun jalmi seperti
pare anu dipanen dilibas ku Allah. Artinya dihancurkan ku Allah aya nu keur ngadeg hartuna keur bahagia keur gagah, aya nu dihancurkan seperti pare anu dipanen dilibas sadayana hancur. Hancur, rumahna hancur, sagala-galana hancur, sawah kebona hancur. Wa ma zalamnahum walakin zalamu anfusahum fama aghnat anhum alihatuhum فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب وما ظلمناهم. Itu Fir'aun jeung kaumna di Mesir dihancurkan ku Allah. Apa Allah ngehancurkan dengan tiba-tiba dengan tanpa alasan? Saur Allah, wa ma zalamnahum, jeung kami teu ngazalim kana Firaun, walakin zalamu, tetapina manusialah anu berbuat zalim. Karena manusia anu berbuat zalim di dunia teu daek iman, teu daek ibadah, teu daek nyembah ka Allah, bakal ngarusak. Walakin zalamu anfusahum, ngadolim kana dirina. Karena ngadolim kana dirina sorangan, ngahancurkeun dirina sorangan, jadi disiksa ku Allah teh urang karena dosa-dosa urang, karena akibat ulah urang kene. Seperti kaum Fir'aun baheula disiksa ku Allah, lain Allah ngadolim, hanya Allah membalas perbuatan manusia anu zalim. Lantaran Firaun jeung kaumna ieu penyembah berhala, patung-patung anu disembah berhala, aya patung anu, patung suwa, patung nazar, segala sebutanna macam-macam. Fama agnat anhum alihatuhum, maka teu bisa nulungan, teu nyugihkeun anhum ti Firaun jeung kaumna alihatuhum, berhala-berhala, pangeran-pangeran sok disembah. Allati yad'una anu pada nyembah kabeh min dunillah tina selain Allah, min syai'in tina macam-macam. Eta pangeranna ningali Firaun disiksa jeung kaumna atuh caricing bae. Patung-patungna teu bisa nulungan, mbah-mbahna teu bisa nulungan, ratu-ratuna, raja-raja patungna teu bisa nulungan. Lamma jaa amru rabbik, di waktu datang siksa perintah pangeran anjeun Allah. Ketika datang siksa Allah ke manusia di dunia, patung-patung atau Tuhan-Tuhan anu sok disembah ku manusia teu bisa nulungan. Wa mazaduhum ghairu tatsbib, jeung teu nambahan itu patung-patung ka kaum kafir, kaum Firaun, ghairu tatsbib, selian nambahan karugian. Jadi Tuhan-Tuhanna nu disembah lain nguntungkeun, malah ngarugikeun. Capek-capek ke di dunia disembah, gual peuting, isuk disembah, berang disembah, peuting disembah, udang sarege nyembah patung. Ternyata pangeranna ngarugikeun lain nguntungkeun. Pangeranna ngarugikeun. Allah zat anu disembah ku umat anu mukmin, ku umat Islam, saha jalma nu iman nu amal soleh, pasti ku Allah dibalas kebagusan, dibalas di dunia maupun dibalas di akhirat. Wa kadzalika akhdhu rabbika idza akhadhal qura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun syadid. Itu contoh Fir'aun jeung kaumna, contoh ka umat-umat anu lainna di tiap-tiap negara, di tiap-tiap daerah. Saur Allah, wa kadzalika akhdhu rabbik, seperti itulah siksana pangeran anjeun Allah, idza akhadhal qura,
bila mana Allah nyiksa ke ahli negara, ke ahli kampung, ke ahli bangsa, wahya zalimatun, sedangkan ahli bangsa itu perbuatan zalim, perbuatan ngaruksak, maksiat bermacam-macam, nya ingkar ke Allah, teiman ke Allah, telek ibadah ke Allah, maksiat, ingkar, meruksak di bumi, eta zalim. Di zalim teh nya ngazalim dina agama, telek ibadah, nya ngazalim ka batur. Jadi ngarugikeun batur, ngaruksak batur, eta zalim. Siksa-siksa jalma anu berbuat zalim di dunia, inna akhdahu alimun syadid, hampir sarua sanes Fir'aun bae, Namrud zaman Nabi Ibrahim, zaman Nabi Nuh, zaman Nabi Hud kaum Ad, zaman Nabi Saleh kaum Samud, zaman Nabi Syuaib oge di Palestina, zaman Nabi Ayub, zaman Nabi Lut dihancurkan ku Allah sadayana, disiksa di dunia kene. Zaman ayeuna ge mungkin aya siksa Allah, teu mustahil lamun manusia berbuat zalim di dunia, baik pimpinanana maupun masyarakatna maupun tokoh-tokohna, lamun sampai berbuat zalim, teu mustahil Allah nurunkeun adab siksa di dunia. Sedangkan inna akhdahu alimun syadid, sedangkan sabenerna siksa ti Allah mah alimun sangat pedih, syadid tur anu rasa sangatna siksa Allah, baik siksa di dunia atau mungkin siksa di akhirat. Bisa dua kemungkinan, di dunia orang disiksa, di akhirat disiksa. Naudzubillah min dzalik. Urang masuk nganu abae, Allahumma ajirna minan, ya Allah selamatkan kami tina neraka, atau min adzabil qabri wa min adzabin nar, selamatkan tina siksa kubur, siksa akhirat, termasuk selamatkan tina siksa dunia. Sanajan umumna lamun suatu balai ujian ti Allah nimpah ka umat muslim, maka itu masih dina wilayah dikatakan musibah, musibah anu menimpa ya. Musibah ka umat muslim. Tapi lamun ka umat luar muslim, kafir, datang bahala ti Allah, itu terus merupakan azab siksa. Nisbah ka jalma mukmin mah muslim, itu urang hukuman dengan musibah, artinya anu menimpa musibah. Tapi memang aya pengaruhna, bila mana urang menang balai, menang musibah ti Allah, aya hikmahna, hikmahna dihampura dosa. Lamun urang sabar, urang sadar bahwa ia adalah ujian cobaan ti Allah. Tapi lamun urang ngarasula malah nentang, nya dibere balai, nya dibere cocoba, gitu nya malah kayak dibere siksa ku sobarna teh. Inna fi dzalika laayatan liman khafa adzabal akhirah. Sabanu disebut tadi tentang siksaan kaum Fir'aun di Mesir, siksaan kaum manusia di alam dunia, eta la ayatan, jadi ayat Allah, tanda keagungan ti Allah, tanda bukti kekuasaan Allah, liman khafa adzabal akhirah, pikeun jalma anu sieun kana siksa akhirat. Sieun siksa akhirat. Sanajan di dunia urang teu magi siksaan, diubar ku Allah misalnya, ulah ngarasa maneh urang, ulah ngarasa boh aing mah cager bae, aing mah salamat ya, tetapi orang tetap kudu sieun ka Allah. Minimal urang sieun di dunia dibere balai, oge sieun di akhirat diberi siksa ku Allah, adzabal akhirah. Dzalika yaumum majmu'un lahun nas wa dzalika yaumum mashhud. Iraha manusia disiksa jaga di akhirat. Dzalika yaumum majmu',
itu siksaan di akhirat engke poe dikumpulkeun manusia lahu ka Allah annasu saha manusia. Mungkin jaga di akhirat dikumpulkeun heula kiamat heulanan engke tos kiamat meunang 40 tahun kakarak dihudangkeun deui dihirupan engke tos dihirupan digiring ku Allah ka alam mahsyar eta dikumpulkeun di dinya engke di alam mahsyar wa dzalika yaumul masyhud poe harita ke poe anu disaksian tos katempo tos karasa ku manusia ku urang sadayana di alam mahsyar ge apa urang rek salamet ka surga atawa rek disiksa neraka. Karena di alam mahsyar manusia tos terbagi mungkin sakelompok ahli neraka sakelompok ahli surga. Iya eta di akhirat mungkin tos dikumpulkeun ku Allah ya. Tinggal pilih orang reka surga atau neraka, reka mana balikna. Makna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sabanana lillahi milik Allah. Urang ieu milik Allah. Urang ieu milik Allah, gado Allah. Wa inna ilaihi jeung sabana urang ka Allah bakal balik. Karena orang milik Allah, ku Allah disimpan hirup di dunia, diberi jatah sekian puluh tahun, diberi dahar, diberi sare, diberi jodoh segala ku Allah kudu nuhun, eta boga salaki boga pemajikan. Luar biasa, ti Allah engke bakal balik deui ka saha ka Allah. Radhiyallahu. Sadaya bakal balik. Mun balik ka Allah muazah sebelum balik ke Allah berarti benar-benar selamat karena balik ke Allah. Yane ke surga. Kita balik ke Allah. Nu ka neraka nyasab ngaranna. Sasab ngaranna. Tah balik ke Allah diberi kasan Allah di surga, kalah balik ke neraka. Nah sebab nyasab ke neraka karena aya ngajayak. Aya ngajayak di duniana. Sanu ngajayak setan. Geus kabeh anu ka neraka eta dijayak ku setan. Setan ngarejengeun bae ka urang gol peuting ngagoda supaya manehna hayang boga batur di neraka. Mudah-mudahan ku pengajian Al-Qur'an sadayana keng rahmat Allah. Keng rahmat Al-Qur'an. Al-Qur'an jadi pentolong. Al-Quran adi jadi anu nuntun di dunia, nuntun di alam kubur, nepi nuntun ke akhirat. Tah sakitu pengosan disampaikan mugia manfaat. Atur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.